Garut teh kan dulu mah disebut lagi Forbidden City, jadi kota terlarang. Interupsi. Saya yang ngobrol lah tina nu pertama kan hari nah bisa milih diksina naratas kan jeung tahun sabaraha eta teh ilhamna inspirasina ti mana. Jadi diksi naratas teh nunjukkeun pencarian anu mungkin tiada henti gitu ya. Jigana pas pisan gitu untuk menelusuri sejarah Garut dengan menggunakan diksi naratas gitu. Dan kebetulan nyanu lain acan pernah dipakai gitu. Konteksnya kajian sejarah dengan menggunakan istilah naratas Garut. Jadi itu yang dipilih gitu. Singkatnya seperti itulah. Tahun sabaraha kan? Awal-awal 2014-an lah. 2014 oh Islam ya tuhnya. Itu kan nu unik ya Kang. Nah misalnya itu kan akun nanti naratas Garut nanti memunculkan Kang Satria sendiri gitu. Bahkan kan namun kemerikna popularitas kan ayeuna Kang Satria lebih populer dengan Mang Naratas di media teh bukan nama Satrianya. Nah lebih milih menggunakan akun Naratas. Eta mah ieu we spontan gitu. Spontan tapi kadienakeun bisa jadi ya dikelola ku anu lain gitu. Ya, jadi tidak tergantung kepada orang, tapi label anu diangkat lebih ke brand Naratas Garutna gitu. Gitu. Anu paling unik oke kieu Kang akan teh meureun kumanya ya ketertarikan akan sejarah kumaha ya judulna kan sehingga akan teh sampai pada satu titik menemukan foto-foto Garut zaman baheula di Belanda anu original anu akuntabel gitu bisa dipercaya anu asli bahkan gitu ya kumaha sejarahna kan akang basicnya bukan sejarawan gitu tapi ternyata mampu memberikan manifest besar bagi Kabupaten Garut bahkan foto-foto akang terus dianggap di seberang media gitu. Intinya mah ya rasa ingin tahu saja gitu intinya mah. Jadi itu prinsip dasar manusia untuk menelusuri sejarah ya, daerah, orang, ya, tokoh atau kejadian. Dari awalnya mah searching sejarah Garut anu muncul teh tina web kabupaten Web resmi tapi nya sakitu-kituna meureunna sederhana. ditelusuri deui ternyata akun-akun lain atau media ngutip tina web kabupaten gitu. Nah tidak ada sumber lain begitulah intinya mah. Nah terus mencoba menelusuri lebih jauh ternyata aya sumber-sumber langsung di webna arsip Belanda, media Belanda gitu. Oh awalnya tina web arsip Belanda eta web resmi. Ya tinggal pinter-pinterna kata kunci. Ternyata misalnya Garut dirobak ejaan lama Garoet gitu. Ternyata banyak menemukan hal-hal anu baru gitu yang model kereta api, tentang Chaplin, tentang Jeruk Garut, tentang macam-macam lah. Tidinya weh mulai gitu merujuk karena non tambah dalam searching tambah
tambah jero, tambah lega gitu. Ternyata banyak hal yang belum diketahui dari sejarah Garut dan banyak hal-hal unik gitu yang belum terungkap gitu. Dari sana mulai posting-posting di medsos, nah terus kepikiran bikin bikin blog gitu meureunna Ari singkat. ari ari foto eta kumaha sejarahna sampai bisa dapat foto sekian banyak eta foto-foto Ya asli bahkan itu. eta mah ternyata aksesnya terbuka gitu. Di situs Belanda aksesnya sebetulnya terbuka gitu. Ya tinggal pinter-pinternya kita mencari saja gitu pertama. Nah, terus ditambahkan eh, untuk memperoleh foto-foto yang lebih otentik, ya di pencariannya secara silang gitu, jadi konfirmasi ya sumbernya di mana ya dicek sehingga kita mendapatkan keyakinan bahwa itu foto yang valid gitu. Kok naratas lagi riset heula nya uji Iyalah, validitas eta. riset Jadi lah. bukan hanya di web eta dikonfirmasi ka Ya, kita mencari data dan keterangan yang lain gitu. Modelnya foto siapa yang bikin, nah, cari eh, fotografernya ternyata ya terkonfirmasi gitu. Ya itu yang kita pakai gitu. Jadi tidak serta merta kita posting tanpa riset ya secara sederhana lah gitu ya, karena sesuai dengan kapasitas gitunya, bukan sejarawan jadi ya, riset seadanya. Nah, tapi kita memperoleh keyakinan kita foto tentang Garut gitu. upami copyright berarti eta bisa masuk copyright hak milik naratas. Upami Enggak, ngajukan enggak, tidak. enggak, enggak. Itu mah eh, situs Belanda ada yang bisa diakses, ada yang punya hak cipta juga. Ya, tapi secara etika kita mencantumkan sumber gitu. Kita ambil dari mana gitu. Kecuali yang saya peroleh dari kartu pos. Jadi selain pencarian foto dalam bentuk eh, soft copy Hmm. file ya, kita mencari juga kartu pos jadul yang kebiasaan dulu itu mencantumkan gambar. Jadi yang saya punya itu selain bentuknya file juga foto-foto dari kartu pos jadul gitu. Jadi foto eta ge teu bisa sebagai hak naratasnya. Nah, Ari eta ngakses foto-foto perangko nu kitu awalnya sami tina web eta atau jadi kenalan jeung itu urang mah Banda. banyak yang jualan itu mah di eBay, di Amazon, banyak yang jualan. Di mana eta kan Amazon, eBay Ya eta di tinggal mana? beli lah. Sanes maksudnya sumbernya di mana mereka? Kan itu foto-foto Ya oke, berharga. ya koleksi yang ya bagi beberapa orang berharga, bagi beberapa orang mungkin dianggap sampah. Nah, anu ku kolektor dikumpulkan, dijual di eBay gitu. Aya nu masih kosong, belum terpakai, ada yang sudah terpakai gitu, nu aya perangkoan, aya nu naon nya biasa surat lah gitu dikirim ke orang meureunnan ku anu narimana itu dianggap sampah, ku kolektor dikumpulkeun gitu. Nya aya nu kabaca jelas, nya sabab ku tulisan tangan kayaknya zaman baheula kita anu bahasa Belanda, aya nu bahasa Inggris, aya nu kaharti, aya nu teu henteu gitu. Yang naon nilai pentingnya nya mengkonfirmasi foto-foto oke, ya sedikit informasi gitu dari tulisan kartu pos, misalnya ya dikirimkan dari Garut ke Belanda atau ke Amerika ngagambarkeun perjalanan dia di Garut, misalnya ke Cipanas kemana gitu. Itu jadi non
keasikan tersendiri lah gitu menelusuri. Kita kan pas berhubungan dengan para pemilik foto eta lah katakannya sederhana pemilik foto anu diakses ku Naratas. Mereka rata-rata orang pemerintahan Belanda atau Terus orang perorangan, perorangan. Tapi orang Belanda. macam-macam, yang Amerika, yang Belanda, yang Belgia, Jerman gitu. Nu menarik ya Kang. Nah, bet foto-foto eta ayana di orang luar negeri teu di urang gitu Kang. Apaan eta mah foto no? Yang pertama mereka nu motona gitunya orang Belanda. Anu kedua eta mah kan jualan wisata. Jadi di kartu pos ditampilkan foto jadi promosi wisata gitu. Ya dulu kan usum gitulah foto kartu pos pakai foto pemandangan gitu. Terlebih di zaman dulu ya itu jadi salah satu promosi wisata oke gitu. Yang melinya mereka lah orang bule nu ari urang berencana usum kirim kartu pos gitu. Tapi masuk ke kemerdekaan man Kang. Maksudnya kan seharusnya bahwa pemerintah daerah di setiap daerah itu harus mengurai sejarah masing-masing gitunya. Artinya harus minimal ada keinginan upaya untuk mencari bukti-bukti otentik pendukung sejarah mereka di masa lalu. Nah, ya kan nu aneh gitu, dapat nate tina ratas misalnya Kang Garut atau ti Sumber Nusanes. Nah, ini pemerintah kumaha untuk ada keseriusan tuh mengurai sejarah Garut lah gitu ngobrol teh. Nah, mungkin hafalnya ya mungkin bagi mereka belum terlalu penting merenang gitu pengajian sejarahnya. Bukti nama ya Museum Garut gitu. Aduh kumaha aya nasibna gitu. Dulu ayeuna kan dibongkar jadi naon cenah. Anu di Simpang 5 ya duka jadi naon kena kan ukur sapelok gitu museum. Sementara di sisi lain cenah Garut punya kejayaan masa lalu kumaha gitu digambarkan, tapi apresiasi terhadap sejarah sangat minim gitu. Bangunan heritage wae ya banyak yang hilang gitu, tidak bisa dipertahankan. Ya yang terakhir itu markas Kodim gitu. Kodim sang hotel nu gigireunana nanya sudah jauh dari aslinya gitu. Ya duka lah. Ya makanya saya secara pribadi kan kieu pas Garut bakal aya museum. Pertanyaan saya di benak saya nu pertama rek nampil ke naon gitu. Maksudnya kieu nu sederhana. Kalau lah foto zaman dulu ieu di mana gitu. Ya eta sebetulnya Garut banyak menyimpan naskah-naskah kuno. Nya sebagian ada yang dibawa ke Belanda zaman kolonial, sebagian lagi masih dipegang ku kolektor, ahli waris atau non kabuyutan model di Ciburuy, Bayombong. Eta merenang non cuma karena tidak ada tempat untuk menyimpan dengan layak, merenang penuh naskah perlu dirawat karena barang kuno, barang nu rentan kena kerusakan masih disimpan dengan layak. Sementara ieu ya lamun misalnya di Perpustakaan Nasional kan aya anggaranna meureun perawatan. Di Garut tidak ada, sehingga masih dipegang ku pihak pemegang naskah itu gitu. Tapi anu lebih mengkhawatirkan lagi kajian terhadap naskah gitu. Nah ini yang belum menjadi concern juga di kalangan di
terutama di Garutnya di tingkat nasionalnya ada Ya. beberapa pengkaji naskah kuno. Tapi untuk di Garut sendiri kayaknya belum terlalu ini terlalu jadi concern gitu. Ya jangankan terhadap naskah kuno, terhadap peristiwa-peristiwa anu lebih baru di zaman kolonial juga belum banyak terungkap dengan jernih gitu. Padahal si naskah kuno jeung foto itu teh menjadi sebuah petunjuknya Kang ya. Ya jelas lah gitu. Apa namanya? Jadi akuan terhadap kejayaan Garutnya harus berdasarkan data yang tersaji dari sejarah gitu. Jadi nyari sekedar foto mungkin bisa nggak downloadin. Tapi yang foto nu otentik bener ya jauhin lah gitu, jauhin foto nu otentiknya, pencarian referensi ke Belanda. Dulu pernah ayat cenah gitu rencana mencari dokumen otentik termasuk mengenai dokumen otentik tentang pendirian Kabupaten Garut. Nah, apakah itu sudah terlaksana atau belum? Saya nggak tahu gitu. Padahal itu penting gitu. Akang nyalira Kang sejauh iya penelusuran terkait dengan sejarah Garutnya pihak Naratas lah bahasa saya di pihak Naratas kan aya perubahan setidaknya 3 kali Kang ulang tahun Garut teh. 3 kali. Nah, terbaru ayeuna 17 Februari. Eta kumaha Kang? Akang apal tuh sebetulnya menurut versi Naratas sebetulnya bulan naon terus kumaha alurna terus diksi Garut teh tina kakaut atau naon gitu versi Naratas salasna kumaha Kang? Paling tong disebut versi Naratas bisi non. Tapi ya mau tidak mau kan soalnya kita tidak punya rujukan mana lagi dalam artian tidak banyak lah sekali ini. Analisis we. Jadi di Naperda nanti hari jadi Garut. Bukan hari jadi Kabupaten Garut. Beda. Ya beda lah. Hari jadi Garut merujuk karena ngaran Garut. Iraha ngaran Garut aya gitu. Aya hari jadi Kabupaten Garut, berarti satuan administrasi kabupaten. Naon contohnya Purwakarta aya 2 hari jadi. Hari jadi Purwakarta, aya hari jadi Kabupaten Purwakarta. Kita lebih clear, lebih jujur. Lebih jujur. Sebab iya hari jadi Garut dirujukkeun teh karena riwayat Kabupaten Garut. Jadi hari tanggal 16 Februari teh 16. Oh 16. 16 Februari. Jadi walaupun nama Kabupaten Garut belum muncul di 16 Februari 1813 teh, tapi eta teh awal mula di Kabupaten Garut gitulah. Jadi ya premna gitu. Sebab 16 Februari 1813 teh eta pembentukan Kabupaten Limbangan. Nu anyar nya. Kabupaten Limbangan nu anyar bentukan Reples. Harita acan kasebut-sebut ngaran Garut. Nya sebetulnya yang kurang layak oge gitu. Lamun tanggal lainnya disebut hari jadi Garut. Tapi ayeuna digeser-geser seolah-olah jadi hari jadi Kabupaten Garut gitu. Supaya pas kusabab Garut berawal dari Kabupaten Limbangan. Jadi awal mula Kabupaten Garut teh terbentuknya Kabupaten Limbangan di zaman
penjajahan Inggris tanggal 16 Februari 1813 gitu. Nah geus aya ngaran Garut gitu tanggal harita gitu. Tah ieu belum ada dokumen atau data nu bisa mendukung gitu, mendukung bahwa ngaran Garut teh geus aya di tanggal 16 Februari 1813 gitu. Faktana harita Kabupaten Limbangan anu terbentuk teh ibu kotana di Suci. Pastinya kusabab aya alasan secara naon sempit cenah mah. sempit oge dukungan Air. Air lah, dukungan daya dukung alamnya kurang mendukung sehingga harus dicari tempat baru. Akhirnya pindah ke kota Garut. Nah saacan aya kota Garut geus aya ngaran Kampung Garut atuh gitu atau Leuweung Garut gitu. Di tanggal harita gitu. Tapi acan aya data pendukung. Tapi kusabab keperluan yang perlu aya ulang tahun meureunna. Geus we tanggal 16 we hari jadi Garut teh gitu. Ari riset saya mah kitu. Naon ngaranna teh? Nya ieu bisa ditingali ku gonta-gantina hari jadi Garut. Piraku Ya, 3 kali kan. Urang meureunna ulang tahun misalnya 16 Februari gitu. Basa harita mah Lain 16 Februari. 15 Maret gitu. Pan aneh gitu. Ieu sejarawan kumaha gitu nu mengkaji sejarah Garut sehingga bisa diganti-ganti. Pan urang memang benar 16 Februari baheula gitu. Anggar we nepikeun ka maot. Ya, jadi pasti aya dokumenna gitu. Belanda pasti punya dokumennya. Ibarat orang boga akte kelahiran gitu. Kusabab akte kelahiran meureunna teu kapanggih. Baheula kan pernah jadi 16 September. Ya, kan September lah, Maret. Lain maneh mah ulang tahunna lain 16 September. Maret tanggal sabaraha hari itu. Nah, kumaha nu Maret gitu, nu Maret itu aya rada mistik gitu. Jadi di dalobah jalma baheula ngabaladah teh kira-kira bulan Muharram, bulan Mulud. Bulan Mulud. Mantas mati bulan Mulud. Bulan Mulud mantasna teh keur aya bulan purnama meureunna. Bulan purnama Mulud harita dikonversikeun kana Masehi sekitar Maret gitu. Geus salah Maret gitu. Gitu. Ketok we DPRD teh setuju. Gitu. 16 Februari oke. Nya gitu. Ya sebetulnya ya masih aya peluang untuk mengkaji kembali gitu. Anu otentik sabab tina pemberitaan sugan aya kenehnya pemberitaan koran Belanda aya berita harita teh ulang tahun jadi Bupati Garut merayakan ulang tahun Garut. Nah, bulan nanti September. Tapi anu perlu ditelusuri deh latar belakang sejarah bulan September Tahun sabaraha eta? Itu tahun kayaknya perlu di searching heula. Pernah diposting guys. Deui. Nya kitu intina mah lah. Pokoknya perayaan teh bulan September gitu. Nah, aya sejarawan berminat menelusuri lebih lanjut atau henteu nya teu langkung lah. Yang penting mah aya acara ulang tahun gitu.
itu teh dah sesederhana gitu kan. Saya macaan yang saya nulis kan ya. Jadi 16 Februari itu bertepatan dengan lahirnya perintah mencari ibu Henteu, kota baru. henteu. Anu dina eta 16 Februari mah pembentukan Kabupaten Limbangana, ibu kota suci. Heup, tanggal 16 Februari mah gitu. oh bukan instruksi mencari Nah, tempat ibu kota baru. tah geus disuci meureun kapikiran, meureun cai saat gitu. Heureut kumaha ngabangun ya di mana. Terus dina penamaan ya, iya mah jang saya nya nu orang awam Kang. Maksudnya pedah kakaut ku cucup jadi Garut gitu. Apakah sesederhana itu? Kan udah biasa kolot baheula mere ngaran teh aya nilai filosofisna maksudnya pilge Henteu. kakaut gitu. Nah, tina kakaut Anu bener gitu teh. anu naon eta berarti ngobrolkeun toponimi nya naon riwayat nama anu kepanggih mas nya aya kajian anu ieu mah si Kang Titi Bahtiar dia mengkaji ieu naon jadi mengkaji toponimi daerah di Jawa Barat eta kaitanna teh karena kondisi geografis gitu. Lamun loba tangkal waru misalnya jadi kebon waru aya walungan Ciberem ditelusuri nah bet bijil berem gitu cai berem mungkin aya batu atau naon kena mata cai kacirina jadi berem gitu. Jadi leuwih karena kakaitan teh jeung kondisi alam gitu. Nah aya nilai filosofisnya eta mah jigana penilaian urang bahwa kalau urang filosofis jauh teuing jigana Oh jauh teh. Tapi memang penamaan Garut mah sesederhana itu peda kakaut gitu atau kumaha? ini kayak perlu kajian lebih lanjut. Cuma ya jadi non sebetulnya teh sejarah lisan lah. Sejarah lisan atau jadi naon bisa jadi awal kajian gitu ya mungkin wae gitu ke Garut atau tapi sekali deh mungkin ya baru mungkin nilainya mungkin gitu. Naon aya toponimi aya naon sesakala lah gitu sesakala lah gitu. Nyam naon nya biasana pan keur nya urang ge entong leuwih entong naon melampaui pemikiran atau menilai sesuatu anu mungkin kolot mah teu mikiran kadinya gitu. Jadi kusabab hayang Garut teh HD gitu. Garut teh singkatan tina Garuda Utama gitu. Nah memang gitu gitu. Atau memang benar kakarut unggul gitu nya bisa jadi gitu nya. Tapi gimana saya nanya subjektif versi Naratas yakin tuh karena kakaut Garut teh versi Naratas we karena ada semacam diskursus kan masih terbuka kemungkinan kan gitu. nah awalnya sejauh ini nya can nepi kana kesimpulan lah. Sebab ningali non tadi tesis si Kang Titi Bahtiar teh bahwa penamaan toponim hiji daerah teh berkaitan jeung kondisi geografis anu mendukungna gitu. Orang bisa menelusuri oge misalnya ngaran-ngaran nyabi rek sato rek naon tatangkalan atau pepelakan anu aya Garutan gitu. Anu aya Garutan Nya
bisa jadi misalnya di daerah eta loba tangkal Garut, geus Garut we lah gitu, Cigarut lah gitu, atau nyata tinggal pepelakan naon nu bener aya gitu Sempat di ngaranan Garut gitu. nya, pan aya Ari Garut, aya Huy Garut, Huy Garut, ieu Huy. naon siga siga sagu naon lamun rebokasan masuk di seupan di kulub jadi seupan usum nya ieu masih non masih banyak kemungkinan gitu. Ya wajar Kang, sejarah udah masih membuka berbagai probabilitas itu mah, Kang. Nah, naon wacana ieu muncul ku sabab data nu otentik acan kapanggih gitu. Meureun engke mah mun geus data otentik na kapanggih berhenti wacana itu teh meureun gitu. Nah, sejauh ini belum ada. Nah, itu teh beuteuk kapenah Kang. Ieu terputusna kira-kira ti iraha atawa nah masalah pikeun ka pan kieu Kang meureun orang Garut teh hayang apal leluhurna jeung sejarahna teh di mana di saha gitu. Ya Jadi aya sampai terputus kieu kumaha gitu. lamun nya loba faktornya model model foto-foto asli Garut sawareh eta kaduruk di zaman perang kemerdekaan. Studio foto anu aya di Garut anu naon si nya nu bogana Tilly Wissenborn eta kan ieu naon fotografer wanita anu banyak mengabadikan pemandangan Garut, kondisi Garut. Studio nanti di anu ayeuna Apotek Garut. Eta teh kuduna heritage nya eta nya. Pernah kaduruk hancur. Jadi foto-foto non negatif foto nya klise lah namanya baheula mah klise-klisena hancur sehingga beberapa dokumen otentik nya hilang dengan peristiwa kebakaran. Ya ieu salah satu faktor yang orang bisa terputus jeung masa lalunya ya kejadian seperti itulah, termasuknya meureun hilang dokumen hilang atau dikekeuweuk ku perorangan atau memang disimpan di perpustakaan Belanda, di arsip Belanda jeung orang acan bisa ngakses atau males neangan gitu. Ya duka saha ya tugasna gitu anu bisa mengungkap dokumen-dokumen atau data-data nu otentik anu aya di Belanda gitu meureun. Sehingga orang banyak kehilangan miss berkaitan dengan beberapa isu sejarahnya termasuk asal mula Garut gitu. Nah, ini perlu ditelusuri kembali. Jadi entong dipatok sebagai kebenaran anu final gitu. Termasuk hari jadi Garut 13 Februari melihat kemungkinan yang ada gitu. Gitu meureun. Jadi kan tapi setidaknya yang biasa lamun nurutkeun kana kebiasaan setidaknya lamun mah dokumen teu aya kan biasana sok aya dongeng turun temurun kan ti kolot urang misalnya Garut teh awalna ti mana kan ieu mah jadi banyak versi teh upami misalnya bagi sebagian kelompok ti Limbangan jalurna ti Balubur Limbangan nu kaduana ti Bumbulang teh dalam Poncel Kendang Usi bawa Sancang teh teh jadi bingung akhirnya teh masalahna teu aya oge ditopang ku carita turun temurun ti kolot urang-urang
Saya memang Garut mah anyar atuh. Garut mah anyar. Gabungan ti sabaraha kabupaten kan. Oh gabungan di Sabaraha kabupaten. kabupaten mana wae? Aya nu Sukapura, Sukapura teh? Tasik, Tasik. mana daerah selatan mah kan Oh, limpahan di Sukapura. oh. Daerah Tarogong, Cisurupan, mana Leles, Kadungora, kan ti Bandung gitu. Terus Garut Kota ke Wanaraja, karena kita Wanaraja, Sukauning, lebih ke Limbangan, Kabupaten Limbangan gitu. Kemudian kalbeh dituna gitu. Kabupaten Sumedang jeung Kabupaten Sukapura kan batas Cimanuk teh Kabupaten Sumedang jeung Kabupaten Sukapura kalau dituna pisan mah gitu. Ya Garut mah anyar nya. Oke, itu teh lo Erek erek ngabangun kejayaan Garut masa lalu deh. Nah, sebetulnya mah terpatok anyar gitu. Itu bisa mengklaim di zaman leluhur nepi ka zaman Mataram misalnya. Itu bisa Garut mah da anyar gitu. berarti lah meninggal administratif gitu mah bisa jadi lamun ras lah bahasa saya mah gabungan di berbagai kabupaten eta merenya Nah, teras asli Garut merenya. nya gitu. Terus dari kan awal pembentukan lagi Kabupaten Limbangan teh jadi baheula mah kabupaten teh ditentukan ku jumlah cacah gitu nuturkeun bupati anu berkuasa sabaraha urang di Priangan teh lamun cacahna sakitu ribu bisa jadi kabupaten. Limbangan teh kurang sabarana mah. Teh Tot weh di Sukapura jeung Bandung. di nya saware eh nya kudu dipastikan maca deui nya. Tapi nu jelas keur ngalengkepan penduduk Kabupaten Limbangan teh ditambahan ti luar gitu. Untuk kelayakan ngabentuk kabupaten ya. Baheula pembentukan Kabupaten Limbangan. Nah, setelah tahun sabaraha teh digabungkeun weh masih Kabupaten Limbangan eta mah nah digabungkeun weh di Sukapura digabungkeun di Kabupaten Bandung timbanganten ngabentuk weh Kabupaten Garut gitu. Jadi mengklaim Garut Jaya tiba heula terbatas gitu waktu Ya, lama ningali teritori mah ternyata anyar kene gitu. Jangan sampai glorifikasi anu hal bener. yang kemarin orang jadi nanti kawarisan sejarah di kabupaten-kabupaten sebelumnya model mana Ciburuy teh termasuk meureunnan baheula mah lembaga kajian meureunnan Ciburuy teh. Di Bayambong. Itu teh lembaga kajian sebab dokumen naskah-naskah kuno di darinya banyak ditemukan ku Belanda teh. Eta meureun warisan di Sukapura gitu. Ya lamun ayeuna diklaim kejayaan Garut nya kitu teh Garut mah anyar kene saresna. Jadi leuleus kan ge mah teu. Gitu. Tapi kudu dikaji deui sebenarnya mah. Ya memang banyak glorifikasi yang orangnya harus hati-hati oge lah kalau untuk kajian sejarah mah untuk kepentingan ilmu ada. Tapi nya aya oge nya untuk kepentingan pariwisata misalnya munculnya non Swiss Panjapa gitu. Nah itu ge meragukan gitu. Entong wakang ngobrol anu jero-jero secara istilah sudah kurang tepat gitu.
Kumaha teh? Swiss Van Java gitu. Ari Van teh kan Belanda, di bahasa Belanda Swiss gitu. Jadi eta teh asli si Chaplin ngomong gitu atau Eta jauh deui gitu. eta berarti dengan kata lain si Chaplin can pernah ngomong gitu berarti. Lamun si Chaplin ngomong mau Swiss Van Java, Switzerland of Java. Kan si Chaplin mah orang Inggris. Terus nah tuh Swiss Panjapa ieu teh. Itu berarti itu Aya bumbu di sisi gigit. nya kuruna teh Switzerland of Java. Lamun benar si Chaplin ngomong gitu. Lamun orang Belanda Switzerland tapi huruf awal nanti ku Z, mun di bahasa Inggris mah ku S nya Switzerland. Mun orang Belanda ku Z huruf nanti Switzerland nanti nulis nanti Switzerland Van Java, mun orang Belanda benar gitu. Nah, lamun nyebut Swiss Van Java nyata saha ngomong. Sebab berdasarkan penelusuran oge ya sejauh yang saya cari belum ada yang dan itu istilah tahun 80-an mah nggak ada itu orang ribut-ribut ngomong Swiss Van Java. Garut Swiss Van Java. 80-an teh. 80 kali itu 80 itu di koran namanya. Oh, anyar diksi Swiss Panjapa teh. Nya sok we telusuri di media lah gitu. Di media mah ngarujukna teh cenah eta ti si Chaplin bahasa kadieu. Nya teu maca meureunna teh wartawan. Aya oge hiji-hijina anu rujukan teh aya tina buku tentang Bandung, All Around Bandung. Manehna teh mengutip jadi ngobrolkeun wisata Bandung terus daerah sekitarnya termasuk Garut. Jadi di Garut teh memang aya cenah istilah tapi istilahnya benar gitu, Switzerland of Java. Rujukannya aya Forbes tina travel guide tahun 1917. Tapi dina buku eta ditingali tina rujukanna ti mana sih eta ngutip rujukanna teh di tukang teh gitu dina data referensi teh. Sih bisa nulis gitu ti mana ge. Nah eta ge naon mentok gitulah. Gitu. Jadi pertama dari sisi istilah itu kurang tepat Swiss Van Java. Jeung jelema teh tidak peduli gitu bahwa ieu teh ejaan anu salah gitu. Anu penting mengenaheun we gitu. Aya Paris Van Java aya naon gitu. Aya Swiss Van Java rame gitu. Eta ge berarti Paris Panjapa ngaremet teh Kang. Paris Van Java mah memang ada gitu. Iya. Kalau rujukannya kuat gitu, banyak diungkap gitu, dibahas. Terus dina berita sejaman oge muncul gitu di koran-koran dulu Paris Van Java gitu. Kemudian untuk kepentingan wisata Garut naonnya nu hade nah ieu tentang Chaplin oge banyak nu salah kaprah karena naon saling kutip hal anu kurang tepat ya akhirnya dianggap sesuatu yang benar gitu. Jeung diulang-ulang Gitu oleh Chaplin. Lamun batur mengutip dari kutipan mengutip dari kutipan lagi ya, saya berusaha mencari sumber anu lebih tepat gitu. Saya beli bukunya gitu. Buku tentang perjalanan Chaplin termasuk ke Garut. Jadi sebetulnya mah tidak istimewa amat gitu. Chaplin ke Garut teh hanya 1 malam gitu. Datang sore, nginap, puting, beurangna jam 12 indit deui. Ulin heula teh Kang. Ulin heula. Tapi bisa diperkirakan waktu lamun dihitung-hitung meureun sekitar 6 jam 12 jam 24 jam oke kurang gitu. Ya hitunglah 24 jam gitu.
rek bisa mengeksplor naon gitu. Jeung lamun memang Caplin tertarik ka Garut, mau sapeuting di Garut teh. Ieu mah ngaliwat hungkul saresna mah. Jeung eta teh kajadian di Bandung, ngaliwat Bandung, ngaliwat Garut, ngaliwat Jogja, Surabaya, tujuan utama mah Bali. Hayang ka Bali tertarik nama. Tapi nu ribut mah orang Garut hungkul, orang Bandung kalem Juga Caplin pernah ke Bandung gitu mah dihebohkeun termasuk orang Jogja gitu. Kalem orang Jogja mah teu aneh gitu. Hanya orang Garut. Nah, iya kepentingan wisata. Ternyata dan berhasil oge gitu. Naon Erick Thohir bicara Caplin, Jokowi bicara Caplin. Caplin di Garut. Padahal orang Jogja mah kalem we. Orang Surabaya atau Jakarta gitu kan datang nanti kan kapal turun di Batavia Jakarta. Jakarta emang kan kalem we. Caplin pernah ke Jakarta. Teu heboh, hanya di Garut nu heboh, Caplin datang. Bagusnya apa? Impactnya untuk wisata gitu. Tapi kajian yang objektifnya perlu oke diungkapkan gitu. Nah, termasuk kekeliruan bahwa Caplin datang pakai kereta api. Salah. Oh salah, itu teh. Sugan teh Make mobil. eh Jadi Caplin ke Garutnya make mobil. pakai mobil. Terus tahun di aya nu ngutip salah. Memang 2 kali Caplin ke Garut, tapi tahunnya salah gitu. Naon? Anu pertama tahun sabaraha teh? Ka Garut atau ngaliwat ka Garut? Nya ngaliwat lah, ngaliwat Garut 2 kali. Jeung dua-duana ge tidak lama, cuma satu malam, satu hari satu malam. Datang sore, nginep. Ya wajar lah perjalanan panjang kan, transit. Jam 12 balik deui terus ka Jogja gitu. Nah, di Bandung, kan perjalanan di Jakarta karena mobil ke Bandung, terus ke Garut, di Garut karena kereta api ke Jogja. Gitu perjalanan. Di mana sumbernya? Saya mah tina buku Caplin sendiri gitu. Terus dikonfirmasi jeung berita koran gitu. Duka batur mengutip di mana gitu. Caplin terus sampai ngomong Swiss Panjapa. Eta kira-kira di mana Kang? Eta kira-kira penelusuran ratas di mana eta jauh mimiti aya Swiss Panjapa? Aduh kan. Iseng we meureun nyebut Garut teh Garut Utama, Garuda Utama gitu. Ya supaya ada Glorifikasi. Ya. Memang bagus untuk wisata gitu. Ya memang dan berhasil gitu. Jadi lamun diganggu ku kajian bakal mau nerima keueuh hayang Swiss Panjapa pek bae. Tapi ya saya wae jadi kecewa sebetulnya makan ya, maksudnya teh kecewa terhadap realitas maya. Tapi saya kudu menyampaikan heula disclaimer bahwa bukan berarti menafikan, menegasikan keindahan kota Garut sebenarnya. Oh nya. Bukan, tapi ini mah ada bahwa kekeliruan bahwa Caplin sebetulnya tidak mengungkapkan itu. Itu hungkul kan, bukan berarti menafikan keindahan Garut. Ya memang ya saya juga kan menelusuri beberapa catatan para pelancong zaman dulu. Di tahun-tahun 1870. Jadi Garut kan dulu mah disebut lagi Forbidden City, jadi kota terlarang model Mekah kan daerah haram ya, tanah suci gitu. Nah Garut oke gitu. Nah itu terlarang dari orang luar gitu. Memang peraturan Belanda gitu. Jadi daerah Priangan tidak boleh dimasuki ke orang asing kecuali pejabat yang aparat berkepentingan. Maksud Forbidden City nah kumaha kan sejarah pengkolan Cina Kang harita itu jadi dibuka nanti tahun beda tahunnya 1870. Nah 1870 dibuka setelah tanam paksa ya daerah Priangan dibuka
kopi jadi teh gitu, banyak orang asing masuk. Nya orang Cina ge masih terbatas, masih di kurungan baheula naon aya semacam kampung khusus lah gitunya di daerah Ciwaleng. Nah setelah 1870 baru dibuka. Ya baheula mah keluar masuk daerah teh kan kudu aya semacam naon catatan perjalanan ieu naon Paspor lah. paspor lah gitu lah, jadi aya pos-pos gitu. Nah 1870 mulai terbuka kereta api dibangun. Nah, tidinya aya nu dina kondisi infrastruktur masih terbatas segala macam, aya pelancong-pelancong anu mencoba masuk gitu. Nah, saya mulai menelusuri beberapa riwayat para pelancong yang termasuk nya aya nu ti tokoh-tokoh terkenal, aya nu kalangan naon nya kalangan biasa oge pasti bisa datang ke Eropa ke Garut berarti kan boga duit gitu. Nu boga duit berarti kalangan bangsawan atau saudagar gitu lah. Nah, jadinya mereka sebagian ada yang membuat catatan perjalanan. Tino catatan perjalanan bisa terungkap non pendapat mereka, pandangan mereka terhadap Garut gitunya. Nya aya nu resep gitu. Garut teh indah kumaha gitu. Aya nu kecewa gitu. Aya nu kecewa kunaon eta? Aya kecewa. Jadi harapannya di Garut teh aya peninggalan arkeologis, ya naon reruntuhan candi, naon reruntuhan benteng lah. Ternyata eueuh di Garut teh. Kan aya itu cangkuang. Meureunnan manehna mah geus ningali piramid ayeuna dibandingkeun jeung Cangkuang. Terus sabaan ini. Naon nya aya nu model Henry Adams sejarawan Amerika datang ke Garut jeung baladna John Lafargue. Si John Lafargue mah seniman pelukis gitu. Jadi manehna melakukan perjalanan keliling dunia di orang Amerika Serikat ke Amerika Selatan, terus ke Australia, terus ke Pulau Jawa. Nah, ari si John Lafargue mah karena seniman gitu, melihat sesuatu itu merenangan dengan rasa gitunya. Komo manehna pelukis nya segala dilukis gitu ya. Aya buah manggis dilukis, aya kado dilukis, aya leuweung dilukis, perahu dilukis. Datang ke Garut aya pertunjukan tari dilukis gitu. Ada si John Adams gitu, sejarawan terus kadituna jadi politisi berpikir rasional gitu. Dan manehna nu ngabayangkeun teh aya peninggalan sejarah nu aheng bisa ditingali gitu. Ternyata melihat Garut teh hanya hamparan sawah monoton cek manehna monoton sawah teh cek urang mah indah kan sawah ngeplag gitu. Cek manehna monoton gitu. Membosankan, menjemukan. Tapi Kak merasa kecewa gitu. Jadi harapan teh sampai muncul kesimpulan saya tidak akan lagi datang ke daerah jajahan Belanda gitu. Karena dianggap Belanda mah memperlakukan daerah jajahannya itu Monoton lah sederhana. eksploitasi ekonomi gitu. Jadi apa ya itu bentukan eksploitasi ekonomi nu diharapkan dari jajahan teh beda meureun jeung nu lainnya duka lah ningali Inggris meureun. Nah, seperti itu. Jadi bisa terungkap ada yang ningali Garut teh anu indah, mengapresiasi, muji-muji gitu. Melahirkan lukisan-lukisan indah tentang Garut. Ya aya nu kecewa oge gitu. Nah, terus meureunnan ningali cek batur mah bageun teh indah, cek manehna mah
sakikieuna geuningan gitu tah. Ya, ya apa namanya? eh itu bisa terlihat dari catatan perjalanan mereka gitu. Nah, kan namun kia berarti kan namun berbicara kemungkinan ya, ya, disclaimer ya, berbicara kemungkinan sekali lagi. Namun Swiss Panjapa itu dianggap bukan, diduga bukan ucapan Charlie Chaplin, berarti ada kemungkinan lain sejarah anu ayeuna populer di masyarakat itu teh kurang tepat lah bahasana. Iya, Betul. iya. Naon wae Kang eta? Selain Swiss Panjapa, nu ayeuna populer di masyarakat naon tah? Kira-kira. Nya. Ya intinya itu nya nu hari jadi Garut, terus asumsi itu Penamaan. penamaan Swiss Panjapa aya deui teu nu lain Kang. tentang Chaplin naon deui nya. Lamun Candi Cangkuang kumaha eta? Aduh euy. Maksudnya kieu terkait penyebaran agama Islam atau Hindu di Garut kan ini menarik ketika adanya candi gitu tah. Kira kumaha? Akhirnya candi ge belum terungkap sejarahnya saha nu nyieun, itu belum terungkap. Jadi kepanggih aya bukti arkeologis reruntuhan tanpa ada dokumen naskah atau naon, sehingga sebetulnya masih gelap gitu, masih gelap. eh eh ya mungkin hari zaman mah bisa kapanggih ya batuan semacam ini biasanya di Umurna sabaraha? dijieun usumna Usum. usumna di zaman naon gitulah. Bangunan jiga kieu gitu. Tapi kan itu teh ya itu data pendukung sejarahnya belum terungkap lah. Tapi anu diketahui kan ukur seberapa sepertigana gitunya reruntuhan teh. Jadi ditemukan teh reruntuhan Oh jadi reruntuhan bentuk candi naik ka luhur nu siga ayeuna. Ternyata populer di masyarakat menganggap bahwa itu geus jadi gitu. Nah, ya kan dulu yang pembangunan itu ya penuh dengan kontroversi gitu. Jadi ya bisa dibaca di buku Ayub Rashidi misalnya. Jadi baheula teh pernah diungkapkan cenah Ayub Rashidi teh ada seseorang arkeolog menyuarakan bahwa ditemukan reruntuhan arkeologis di Leles. Tapi tidak ditanggapi tahun-tahun 50-an teh. Ditanggapi mungkin karena cenah meureunna dibandingkeunna jeung tahun 60-an mah disuarakan ku seorang pengusaha di Leles. Ari disuarakan ku pengusaha mah cenah haripeut kabeh gitu lah. Ringkes nama gitu. Dar oleh diproses. Nah, tina reruntuhan teh ieu bentuk candi nu anu naon lengkapna jiga kumaha gitu. Tah teh nya meureunan dianggap bermasalah atau masih dalam perlu kajian alternatif gitu. Tinu reruntuhan bisa jadi candi nu utuh gitu. Nya lamun aya gambarna mah meureunna gitu. Nya meureunna arsitek ngagambar imah gitu. Kieu tah imah bakal jadina kieu, tampak muka, tampak kiri kanan gitu nya belakang gitu. Tampak utuh siga kumaha ukuranna lengkap gitu. Dari imah teh hancur ku sabab aya gambar, nya tinggal nurutan gambar deui we jieun deui kan gitu. Imah gambar tidak ada tapi candi bisa jadi bentukan utuh.
ornamennya kumaha eta teh nu parentil gitunya nu bentuk-bentuknya teh Relief bisa bisa jadi dibentuk gitu. Yang menurut menurut naon ya kalau baca dari wayat pembangunannya jadi merujuk cenah gitu. Jadi merujuk karena candi-candi nu seumur gitu. Jadi candi-candi nu seumur ningali di Jawa bentuk nanti juga gitu gitu. Turutannya sesuganan bener gitu. Sesuganan bener. halo Nyata nya eta nyaduka lah eta pertimbangan arkeolog meureunna. tapi akhirnya kangnya sumber rujukan nanti Haji Prasidinya kita sempat diulas itu Nya eta mah tentang ieu anu tentang naon naon maksudna teh yang mengungkapkan pertama tentang orang Indonesia mengungkapkan bahwa ada reruntuhan di Leles tapi suaranya diabaikan gitu hungkul berarti clue-na reruntuhannya bukan bangunan kan ini berarti eta non keywordna tahun 67 mulai diupayakan di hanya aya tim arkeologi untuk merekonstruksi Candi Cangkuang berenang di mereka-reka tim eta mantesna bentuk nanti juga kumaha gitu digambar juga kieu salah ieu mah kurang nih kurang indah merenang ya kan merenang gitu. Gambar deui akhirna aya itu nya dokumentasi sketsa na juga kumaha rekonstruksina aya nah buat sakitu jangkungna gitu nah buat pandai ya reka-reka lah melihat candi yang sejenis dengan yang ada di Jawa Tengah yang seumur batuan yang seumur dengan candi di Jawa Tengah gitu. Lamun umur sakitu mah jigana mantasna jiga kieu gitu. Jadilah Cangkuang. Jadi dan itu batu-batunya jieunaan ieu sebutna teh duplikasi dari batu asli. Eta jieunaan kan yang tinu runtuhan misalnya aya sabaraha setengah meter nya kaluhurna batu anyar gitu. Apa sih Dua per tiga batu anyar. Ya lamun baca-baca koran tahun-tahun 67 sampai 70-an penuh kontroversi tentang pembangunan Candi Cangkuang termasuk keterlibatan pengusaha Leles itu gitu. Kaitannya dengan proyek Tutugan Leles. Jadi lamun ngabayangkeun ayeuna Jatinangor komplek pendidikan. Nah awal Orde Baru itu mau dibikin di Leles. Ya sisa-sisana ayeuna model sekolah tinggi teh Siliwangi. Saya SLB aya naon. Terus di Tutugan oge pan aya baheula mah kaciri aya beberapa bangunan gitu. Cuma itu bermasalah. Jadi acan bijil judul cek tukang proyek mah judul acan bijil judul dina naon geus dibangun ditagihkeun we ke pemerintah pusat acan aya judul ayo geus nagih gitu rame itu jadi kasus itu nyala mau diungkap bakal menyinggung banyak orang gitu masih kena zamannya terlalu dekat gitu. Tapi sekali lagi merenya lamun ayeuna ieu naik deui pembicaraan ieu bahwa ini pun sempat kontroversinya tahun 67. Ya, jadi awal Orde Baru lah 67 genep 68 70 masih rame gitu. Tapi di tahun eta ilmuwan sempat ngobrol tentang bersuara terkait tentang itu kumaha anu sabenerna itu terkait kontroversi aya saling gugat oge
saling gugat antar iya. Tapi sepakat bahwa itu mah hanya reruntuhan kaluhurna mah Nya henteu. runtuhan persoalan teh nah bet jiga kitu candina. Oh, nu dipersoalkeun mah etana nya ari reruntuhanna mah sepakat ngan bentuk jeung Nah, naekeunna mah. runtuhanna ge pan diketahuina ge ti zaman Belanda kene. Jadi zaman Belanda teh ditemukan reruntuhan terus aya makam gitu. Kitu we hungkul gitu ngeureunnan. Ditemukan di les tahun 50-an diungkapkan kembali ku anu disebut ku aya versi tidak ditanggapi meureun keur lieur urusan negara nya tahun 50-an rame. Nah, baru diungkapkan kembali tahun-tahun 60 akhir setelah Orde Lama tumbang gitu. Ningali itu mah berarti masih banyak kemungkinannya, sekali lagi kemungkinan terkait sejarah-sejarah lain nu populer di masyarakat itu teh belum tentu atau masih banyak kemungkinan lain tibatan anu aya beredar di masyarakat. Ya, Bukan hanya Cangkuang, bukannya Suis Panjapa, bukan hanya Garut berartinya. ya berenang butuh satu generasi lagi untuk bisa kita berpikir objektif gitu. Ya benar tugas kita mah ya mengumpulkan data-data selengkap mungkin ya mungkin kayak diungkapnya tahun sabaraha gitu kebenarannya bakal terungkapnya kita mah. Tapi aya teh Kang ya seperjalanan Akang ya sembah pertanyaan penutup. Aya teh sepanjang perjalanan guntas-gentosna bupati di Garut gitu. Aya teh bupati anu betul-betul memperhatikan ingin mengurai atau menemukan sejarah orang Garut beserta sub-subna gitu ya, Cangkuang, Suis Panjapa dan segala macam. Aya teh nu fokus atau napi aya kahayang gitu dengan anggaran atau napi naon. Sempat aya teh bupati nu kitu. Sigana mah acan juga ya tapi kita nyantai no, tapi pesimis lah jadi no. Ya maksudnya kan negara mah Kang mereka punya anggaran gitu, beda jeung urang-urang gitu. Naratas kan berdikari kreatif sendiri, Nusantara kreatif sendiri kan masalah negara punya anggaran. Hanya Ya, persoalannya ya politika will itu kan gitu. Ayeuna diungkapkan ku naratas, saya wae mau awam kan kaget, bangga teu bangga akhirnya meskipun keindahan nama bener nyata Garut. Hanya saja sejarah na eta prediksi nah gitu. Anu kurang tepat. nah Garut sendiri kan anggarannya sebagian besar eh, alokasi di pusat anu diplot kernaon-kernaona melihat sejauh ini ya fokus ke kajian atau perawatan atau pemeliharaan atau pemajuan kebudayaannya belum jadi orientasi nu utama ya merenan lebih butuh kene yang memang infrastruktur kan belum selesai juga di Garutnya Tapi da ari lebih berbicara infrastruktur mah ayeuna saya genep bulan kapayun kan reksak deui Kang. Cuman jati diri orang Garutnya sendiri sejarah asli beserta sub-subna nu tadi kan kudu kaurai. ya atau apalah urusan kegedean lah atau tapi Terakhir ya Kang museumnya ieu teh abi sabar tahun ya di zaman sekolah SMA maksudnya can pernah abi ge eta ke museum teh. Nah, namun ada permintaan rencananya misalnya kan taruh Pemda Garut meminta ke Naratas foto-foto yang ada di Naratas dipajangkan di museum bakal dikasih kan? nggak penting itu mah eh dulu kan muncul non salah satu keprihatinan
saya dengan beberapa teman teh berkaitan jeung museum. Ya ini anu ngabejaan Garut teh aya museum. Di mana museum? Ningali aduh sapelok deh. Usina ukur foto-foto jeung eta ge naon? Ya museum isinya bukan foto-foto atau Bukan hanya itu foto-foto saja gitu. Foto-fotonya bagian anu lain lah itu museum kan peninggalan sejarah naon gitu. Naon nyimpan pencena Garut pernah dianugerahi sebagai kota terbersih. Plakat dari Presiden Soekarno disimpan di mana? Tahun 60 sebenarnya 60 hiji teh. Plakat ukuran terbesar teh aya di mana, Kang? Kalau di Presiden Soekarno. Teu hafal eta mah. Plakat Kota Intan, plakat penghargaan kota terbersih di Indonesia tahun 60 hiji teh diserahkeun terus muncul julukan Kota Intan. Plakatna ayeuna di mana? Di museum teu aya gitu. Jadi lain foto pemandangan Garut eta mah hanya bagian kecil. Lamun erek oge nu otentik fotona gitu. Lain menang ngeprint. Dari museum mah. Ari menang ngeprint mah tuh KP-KP ge loba. Museum Garut mah lain nampangkeun printan foto zaman baheula, foto aslina gitu museum mah kuduna teh. Iya sih. Foto aslina tah. Jadi yang penting plakat misalnya eta plakat, terus naskah-naskah kuno gitu. Kan isi di Museum Garut nu ayeuna mah imitasi duplikat miniatur situs teu maci gitu di museum gitu. Lawan patung aslina gitu. Nah, baheula teh tahun 2014 teh kusabab ningali kondisi museum seperti itu, lokasi teu layak, bangunan teu layak, barang koleksi teu layak, sehingga muncul keprihatinan, muncul gagasan urang bantuan. Maksudna teh kieu, ieu masyarakat sanggup ngabantu Pemda keur ngabangun museum. Itu intina mah. Engke mah rek program naon? Pengumpulan receh untuk pembangunan museum gitu. Kan bisa digalang dana gitu. Tapi asa kacida meureun namun kitu meureun. Nya gitu nya. Tapi kasarna lah receh mah gitu. Kan orang bisa minta kan aya jaringan museum, pan aya UNESCO, pan aya lembaga-lembaga nu concern kana kebudayaan. Bisa atau CSR perusahaan. Itu bisa digalang pan gitu. Lamun kendalana di dana. Salah satu aspeknya. Intinya masyarakat sanggup mantuan. Masyarakat yang peduli sanggup mantuan. Nah, maka diayakeun acara baheula teh. Acarana naon? Ngalayat museum, ari ngalayat naon. Oh, palingan saya pernah lihat Kang Satria di Google di foto di museum eta ngalayat museum teh. Nya ngalayat teh naon ari ngalayat? Kan gering. Berarti kan ari ngalayat pun kan gering. Tah dibahasakeun ngalayat museum teh teu ngarasaeun kasinir gitu. Padahal urang teh ngayakeun acara ngalayat museum. Intina asal welcome, kita sanggup ngebantu ngarancang gitu. Sampai kita bisa tampilkan desain ngarujuk ke museum anu bagus. Mungkin bangunan nama bukan sederhana leutik lah gitunya. Tapi kumaha bisa munal eusina. Lamun rek berbasis teknologi juga di Purwakarta museum digital gitu ya. Terus di aya galeri di Arsip Nasional oge eta eta mayana dina
dina teknologi atau erek juga museum nasional barang-barang purbakala atau barang-barang peninggalan anu ditampilkan anak gitu barang koleksinya. Orang kan bisa merujuk ke banyak hal. Nah jadi program ngalayak museum teh kahiji ngingatkeun bahwa museum teh teu layak ya perlu diubaran, perlu dicageurkeun kumaha tahu orang sanggup mantuan. Da mantuan ge kuduna mah kasinggung nya kan. Keun lah eta terserah. Tapi pihak anu rek dibere bantuan teh responnya beda gitu. Akhirnya hanya Siga ayeuna gitu akhirna gitu mah. gitu. Orang rek mere bantuan gitu, sanggup gitu nya. Naon enggak amun but ieu penggalangan dana atau naon bantuan tina sisi jaringan gitu. Tapi kusabab anu ti pihak dalamna responna kurang gitu. Jadi meureun kieu lamun responna alus mah nya tuh Kang hayu naon anu kedah ku abdi disiapkeun meureun kitu. Nah, tidak ada seperti itu. Ya memang anggaran teu muncul di APBD teu muncul. Muncul teh naon perbaikan pagar museum. Naon asa kurang layak. Kacau. Pengecetan gitu. Bukannya pemeliharaan barang koleksi gitu, pembelian suhu kudu diatur kan. Oh nya bisa rusak teh nya eta. Rusak naon gitu. Sehingga mereka yang punya barang teh regreg gitu lamun nitipkeun naskah ieu pemeliharaan jelas gitu, petugasnya jelas, terus atau digitalisasi naskah-naskah kuno gitu. Hayang teh programna teh gitu nya. Nyanyi jauh pengecetan museum. Pembangunan pagar. Tapi kan saya berharap makanya ku saya bakal dikirim video ieu ka Dinas Pariwisata. Kalaulah misalnya Pemda Garut atau Pak Bupati ya di akhir masa jabatan, nah ada keinginan minimal memberikan manifest atau pintu awal mengurai sejarah Garut sampai pelestarian di museum, akses informasi tentang sejarah Garut. Mulainya kudu ti mana, kudu kumaha cika. Lima terakhir we gitu. Lamun aya keinginan ti Pemda. Ya harus terlihat visinya siga kumaha gitu. Ya ulah apa visi tapi imah kaayang mulainya misalnya ti mana gitu. Tetap gitu nya ku munculna anggaran teh meureun ada pertimbangan ngudag visi pembangunan juga kumaha gitu. Ya dan sampai juga tadi gitu. Anu sebut program museum teh ngecetan jeung rehab. Ya kan ada visinya kan gitu. Jadi kumaha mulainya ti mana ieu mah gitu lamun kan ayeuna yang aya undang-undang kan kieu. Ulah ngritik lamun teu mere solusi bahaya cenah teh kan. Di mana ya orang sertakeun solusina gitu. Di mana mulaina. Nya lamun naon? Aya museum gitu. Ya mungkin bisa di pembentukan
tim kalau ada keinginan untuk misalnya membuat museum yang representatif mewakili sejarah Garut. Setidaknya perlu partisipasi dari berbagai pihak anu berkepentingan anu peduli terhadap keberadaan museum, termasuk swastanya masyarakat ya biasa sih ya naratas nya merina sejarawan akademisi atau budayawan dan seniman, terus mungkin karena berkaitan ayeuna bagaimana ini bisa diwujudkan yang zaman ayeuna meureun ku digital kudu aya dari non yang ahli di bidang IT misalnya, arsitek, blogger oke berarti nya nu nge-review. Itu bisa merumuskan museum yang layak, yang representatif untuk Kabupaten Garut gitu. Ya di sana bisa muncul konsepnya juga kumaha museumnya gitu. Ya tadinya misalnya anu memang full berbasis digital atau model museum konvensional dan sebagainya, termasuk turunan programnya ya misalnya digitalisasi naskah kuno dan pencarian dokumen, ya nggak tahu lah ini berkaitan fungsinya nah di arsip kabupaten atau di museum, tapi bisa ditampilkan gitu di museum dokumen-dokumen anu berkaitan dengan Kabupaten Garut gitu. Nah ya bisa berbagi tugas fungsi gitu di tim ini gitu. Anggarannya gitu ya bisa kolaborasi gitu dari Pemda juga dari swasta. Ini sangat memungkinkan kan, misalnya Balai Pamintun oke kan dari swasta dibantu gitu. Bisa seperti itu gitu. Ini untuk fisik, terus nanti untuk koleksi, untuk pemeliharaan dan sebagainya gitu. Yang penting visinya seperti apa gitu. Yang namun tadi di nanon pembangunan museum ini yang akan dimunculkan gitu. Sehingga layak disebut mewakili sejarah Garut seperti apa gitu. Nah misalnya mengangkat lebih ke tadi digital atau museum konvensional atau mencerminkan lebih mencerminkan tradisi gitu ya bisa dibicarakan lebih lanjut gitu. Tapi yang penting bisa sejauh mungkin meraih partisipasi dari publik gitu, yang berkepentingan, yang kompeten juga gitu. Jadi sederhana mah pemerintah daerah ngajak ngariung pihak-pihak anu berkompeten dina persoalan sejarah, termasuk kemarin saya ngarekomendasikan ada bagusnya calon bupati nanti Kang yang dipilih teh minimal atau salah sahiji syaratna nu dipilih ku masyarakat teh nu boga kepedulian ngurai sejarah Garut gitu. Da ayeuna ayolah gitu misalnya sejenak berhenti dulu berbicara tentang politik, berhenti dulu berbicara tentang infrastruktur. Ya aya PR sejarah anu can kaurah itu zaman baheula. Makanya ya mudah-mudahan masyarakat setidaknya bisa milih bupati selanjutnya teh anu punya rasa kepedulian terhadap sejarah, tapi ada masaran gitu selanjutnya termasuk mengungkap sejarah lokal di kurikulum. Nah ini yang belum masuk juga. Kumaha da ieu panjang nih kumaha tah? Ya
ayeuna barudak apal teh gitu eh riwayat misalnya nu sederhana misalnya yang kalau perlu gitu riwayat pembangunan Masjid Agung Garut atau Iya bener. atau Berarti dinas pendidikan aku udah dilibatkannya. nyapuguh we atau arapaleun teh eh nah pasar baru gitu pananya meureun apalan teh GP meureun Oh, Ramayana. lain pasar baru kan baheula di Oh iya. GP baheula teh eta teh pasar gitu. Atau kejadian-kejadian nya peristiwa-peristiwa nu terjadi di Garut rapaleun teu misalnya di Garut aya landasan udara Lanut anu dibangun ku Belanda eh, di Pamengpeuk Lapan teh anu ayeuna. nya bener non lamun kabur ke Australia teh tidinya zaman perang teh Iya. atau peristiwa orang Korea anu dulu direkrut ke Jepang akhirnya jadi tentara Republik yang Kilsung gitu. Atau perang di Kubang Wah. Oh, berarti kan perang di Kubang, perang Belanda jeung pribumi, Jepang yang Jepang jeung Jepang. ya itu tugasnya kemarin tugas pemerintah itu mah itu mengenalkan sejarah lokal kepada anak-anak melalui pembelajaran di sekolah gitu. Iya acan aya sejarah lokal mengenal pengkolan gitu sejarah dari masa ke masa. Yang saya tahu sejarah pengkolan, saya pernah nyukruk di Masjid Agung sampai ke akhirnya teh kontroversi nama pengkolan sampai saya boga keyakinan teh cenah kan ngaran hiji toko buku nu di Saya teman nulisna teh saya tuh tahu kan nulisna eta mah ka orangna teh harita teh terusnya apa kan tanah tina tulisan salah sahijina saya teh dapat referensi teh si Ayudi ketua KBA saya nulis tentang toko buku saya mah yakin eta kan lain oh nama pengkolan lain kusaha eta anyar pankeleun toko buku pankeleun anu ayeuna jadi toko buku toko Mas Kartini Hareup dan Garut Titer cenah anu eta kang naon peuntaseun anu sameh ka Asia teh pasar naon eta teh aya di dinya toko pengkolan baheula kudu loba nu diurai mah nya kitu Kang lah intina mah meureun nya wilujeng atur nuhun informasina tapi sekali lagi disclaimer bahwa apa yang diungkapkan hari ini adalah untuk membuka kemungkinan-kemungkinan yang kajian lebih lanjut kajian lebih lanjut untuk mengurai sejarah Garut yang lebih otentik gitunya terus nu kaduana oge mudah-mudahan selanjutnya pemimpin Garut bahwa di Dewana jeung bupatina wakil bupatina teh anu punya kepedulian terhadap sejarah Garut salah satunya meureun kepedulian ayana museum nya himbauan sekali lagi yuk atuh sakedeung malah ulah waka ngobrolkeun heula politik ulah waka ngobrolkeun heula anggaran infrastruktur ieu kepedulian teu ngurai kana riset sejarah gitu kan da mulainya kan tidinya geus aya risetna geus aya bukti-bukti sejarah akhirnya muarana di museum wilujeng wengi wilujeng hese sare aku sabab materi ieu sakitu atuh nuhun Kang Naratas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.